warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatan wassalamun ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Wa qala al-musannif salatu raq'atain ba'da li hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, ya Bilal, haddatsani bi arja amalin amiltahu fil islami inni sami'tu dufa na'alaik baina yadayya fil jannah. Qala ma amiltu amalan arja indi min anni lam utahhiru tahuran bisa'atin minal laili aw nahari illa sholaitu bidzalika tuhura ma kutibali an usalliya. Muttafaqun alaih. Hadirin jamaah panguasana anu singguri dihormat, yang mudah-mudahan kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Alhamdulillah dina wangti ieu urang nincak karena hancak bab sunnanul wudu pamungkas. Insyaallah mingguan anu baris lengkap bakal ngabahas tentang makruhiyatuhu atau makruhatuhu kalayan dilajengkeun kana nawaqidul wudu. Di musannif ada di pengarang Syekh Sayyid Sabiq dina mungkas bab sunanul wudu teh antara lain ngalebetkeun anjeunna bahwa salat syukrul wudu itu sebagai bagian dari sunnah wudu. Jadi upami gitu mah di satu pihak bahwa salat itu sebagai salat sunnah, di lain pihak sebagai sunnah wudu. Tatangtos ieu teh mangrupakeun hiji amaliyah anu kenging perhatian khusus, katut penghargaan anu luar biasa di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya kadang-kadang kita sebagai muslim yang setiap hari mengamalkan wudu dan selalu terpanggil untuk melaksanakan sholat, baik itu sholat wajib maupun sholat sunnah, kadang-kadang sholat syukrul wudu leungit tina agenda urang. Tak kumargi gitu sabab ieu posisina hade pisan sakumaha anu diunggahkeun ku hadis anu baris dibahas kurang sadayana, maka otomatis sebagai muslim kedah ngarasa terpanggil bikin ngalaksanakeunana kalayan dina setiap saat teu ngalewatkeun dina salat sunat syukur wudu teh. Naon pangna kene dua nilai sunnah teh. Li hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal. Argumentasina dasarna hadis anu katampi Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
parantos ngadawuh li Bilal ka Bilal. Kita tahu bahwa Bilal itu salah seorang sahabat Rasulullah SAW dan sekaligus beliau sebagai seorang muadzin beliau anu biasa mengumandangkeun adzan di zaman Rasulullah SAW tur paling kapercanten dina mengemban tugas adana Bilal. Kata jika Rasulullah SAW ku tindakan anu dilakukeun Bilal dina hartos bahwa anjeunna memperhatoskeun sebagai sesuatu perkara yang sangat istimewa. Saur Kanjeng Rasulullah SAW, ya Bilal, haddatsani ma bi arja amalin amil tahu fil Islam inni sami'tu dufana alaika baina yadayya fil jannah. Pertarasan Kanjeng Rasulullah SAW ka Bilal eta khusus itu. He Bilal cikra ceritakeun ka kami saur Kanjeng Rasulullah. Bi arja amali ku hiji amalan anu istimewa. Amalan baik anu punya nilai lebih. Naon sababna punya nilai lebih di dalam Islam? Bi arja amalin ambil tahu fil Islam ini sami'tu dufa laika. Saya stuna cenah kami teh nguping derap langkah sendal anjeun barang sinaran simkuring fil jannati di surga. Gitu pertarosan Kanjeng Rasulullah SAW. Jadi upami kitu mah Bilal teh bakal lebet surga teh nyarengan sareng Kanjeng Rasulullah SAW. Aya di antara para nabiyina wasiddiqina wasuhada. Bilal teh leureungan sareng para rasul, para siddiqin sareng para syuhada, para syahid. Nah nilainya di antara nanawan anu dilaksanakeunana. Qala maka ngawalar Bilal ma amiltu amalan arza indi min anni lam utahhiru tahuran bisaati minal laili aw nahar illa shallaitu bidzalika tahur. Kanjeng Rasul saya sunna simkuring teh taya aya teu aya amal anu istimewa, teu aya amal anu jadi seolah-olah unggulan bikin kuting. Tetapi min anni iwati lam utahhiru simkuring teu ngalaksanakeun toharoh kata Nabi wudu tohuran bisaatin minal layali awin nahari baik berat maupun penting illa shallaitu bidzalika tahur ma kutibali an usolli kecuali simkuring sok biasa ngalaksanakeun salat sabadana ngalaksanakeun wudu baik siang maupun malam. Janten Bilal mah henteu total tidak pernah lepas. Tidak pernah membiarkan setelah wudu itu los begitu saja. Tetapi dia senantiasa melengkapi setelah melaksanakan wudu secara sempurna dengan sebaik-baiknya, lalu dia melanjutkan setelah wudu itu dengan melaksanakan sholat syukrul wudu. Nah,
Namun sababna Bilal sateacana ngalaksanakeun salat anu sanesna upami teh mah sabada wudu lebet ka masjid, sabada lebet di masjid tiasa netepan tahiyatul masjid, sabada tahiyatul masjid dilanjutkeun kana syukrul wudu neme salat rawatib anu sanesna janten lengkap gitu. Nah kumaha cenah upami truk-trukanana ayeuna sateacana ngalaksanakeun tahiyatul masjid syukrul wudu heula teu aya larangan anu sifatna khusus. Nah bade mayunkeun syukrul wudu heula atanapi tahiyatul masjid heula kumaha niatna urang anu hareuna gitu. Nah bade ngahormat masjid heula, nah bade syukrul wudu heula upami numutkeun urutan mah nu panggeulana teh wudu sampai lebet ka masjid kitu nya. Logikana upami wudu sateacana lebet ka masjid maka nu diprioritaskeun teh syukrul wudu heula sateacana tahiyatul masjid gitu ya. Tetapi ya dibulak-balik tidak jadi persoalan. Pada tahiyatul masjid heula mangga, pada syukrul wudu heula mangga teu jadi masalah. Ngan biasana urang samemeh emut kana syukrul wudu da lebet ka masjid teh ngalengkakeun ka masjid nu kabayang teh pertama adalah penghormatan ka masjid. Sabada tahiyatul masjid namanya syukrul wudu lajeng dilanjutkeun kana rawatib. Nah gitu. Nah, salajengna ieu hadis ditegaskeun oge ku Bilal teh makutibali an usolli. Geus jadi seolah-olah sebuah kewajiban pikeun kami. Gitu. Jadi catatan khusus. Sakomo deui lamun urang bade ngalaksanakeun salat fardu. Jadi tentos sudah disesuaikan dengan situasi dan kondisi ya. Ari Bilal mah da ku sabab tukang adan teh karang telat lebet ka masjidna oge teu sapertos urang nungguan qomat neme lepas ka masjid iraha bade tahiyatul masjid jeung syukrul wuduna kitu. Teu kabuh cenah. Da kemudian ngadeuskeun salat berjamaah ieu sang qomat. Cara qomat teh cara. Nah, konsekuensi logisna tentu upami hoyong aya kesempurnaan dina amalia sunat ya. Sae nama jauh sebelum pelaksanaan salat fardu, salat berjamaah gitu kan urang standby di masjid. Kan tenan dinten Jumaah. Langkung awal langkung sae gitu kan. Nah, ayeuna kumaha diperintahkeun ku urang sateacana ngalaksanakeun salat berjamaah, salat wajib begitu kan. Kinten-kinten ngetan ye kaburu moal sabada wudu ngalaksanakeun salat syukrul wudu. Kaburu moal pertanyaanana sabada ngalaksanakeun salat syukrul wudu, ngalaksanakeun salat tahiyatul masjid. Kaburu moal ngalaksanakeun salat rawatib. Komo salat rawatib anu ada 8 rakaat mah nya. Kana hukum utama. Nah, aya panyarek ti Allah Subhanahu wa taala ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upami urang ngalaksanakeun salat rawatib 8 rakaat qabla zuhur teu aya malahan mah langkung sae oge langkung seueur pokona dibarengan ku salat mutlak mah. Kan tenan ba'da isya barengan we sabadana salat rawatib 8 rakaat misalna. Hayang dugi ka 100 ieu bari khusyuk tur mampu ngalaksanakeun salat der we urang ngalaksanakeun salat mutlak. Kan kira-kira urang tos rada terpanggil ngalaksanakeun salat kitu teh acan. Rada tepi kene. Saya kan alasanna kan saya keperluan gitu. Proyek anu tahajud ke kadang-kadang miliwatan kene nya kan tenan ngalaksanakeun salat sunat mutlak gitu. Janten ajeuna mah
Bilal itu merasa bahwa itu adalah sebagai sebuah kewajiban moral bagi dia gitu. Kalau tidak melaksanakan sholat sunnah sebelum wudu itu ada sesuatu yang terlewat di dalam dirinya. Nah, ya hadis muttafaqun alaih disepakati kedua ahli hadis yaitu Imam Al-Bukhari sinar Muslim. Wa an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ahadun yatawaddau payuhsina al-wudu'a, kata Nabi, payahsunul wudu'a wa yusalli rak'ataini yaqbalu biqalbihi wa wajhihi alaihima illa wujibat lahul jannah. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Ibnu Huzaimah fi sahihai. Salajengna hadis anu memperkuat argumentasi eta antara lain ya hadis katampi ti Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu anjeunna nyarios qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya sunah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh ma ahadun yatawaddo fayahsunul wudu'a, tidak ada seorang yang kemudian melaksanakan wudu dan dia menyempurnakan atau memperbaiki wudunya itu wa yusalli rak'ataini, kemudian dia melaksanakan sholat 2 rakaat yaqbalu biqalbihi, yaqbalu biqalbihi itu menghadap dengan hatinya. Hartosna menghadap dengan hati itu dalam pengertian khusyuk. Ya. Qalbunya itu ada, qalbunya itu hadir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebagai sebuah pertanda bahwa dia dalam keadaan khusyuk. Wawati yang gitu kan bertawajuh terhadap Allah Subhanahu wa taala. Eta salat teh kur ngarep-ngarep kariduan ya Allah Subhanahu wa taala. Nya khusyuk, nya ikhlas. Itu ngalaksanakeunana. Illa mujibat lahul jannah. Tidak terkecuali ganjarannya, pahalanya, balasannya dari Allah Subhanahu wa taala memestikan atau mewajibkan bagi dia untuk mendapatkan balasan surga. Luar biasa. Masya Allah, surga anu mahal teh ari ka ahli wudu mah kalayan ahli wudu anu sampurna ngalaksanakeun wuduna bari terus teu oleh-oleh teu petot-petot henteu alpa ngalaksanakeun sunnah, di antarana eta ngalaksanakeun salat sunat suhul wudu, maka buruhanana teh wujibat bakul jannah, diwajibkeun ke manehanana pikeun dibalas ku surga. Nah, ieu hadis teh lain ora. Sabab anu riwayatkeun rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Ibnu Huzaimah fi sahihi. Diriwayatkan ke Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Ibnu Majah, dan Imam Ibnu Huzaimah di kitab Sahih. Nah, wa an Humran mutawalli Utsman, dan hadis lain antara lain diterima dari Humran. Siapa Humran itu? Mutawalli Utsman, pembantunya Utsman bin Affan. Annahu ra'a Utsman bin Affan. Annahu ra'a Utsman bin Affan radhiyallahu anhu da'a biwudu'in fa aqraba ala yaminihi min ina'ihi fa qasalatu salasa marratin summa
adkhala yaminahu fil wudu'i summa tamadmada wastanshaqa wastansara summa ghasala wajhahu salasan. Qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda nahwa wudu'i hadza summa qala man tawadda'a nahwa wudu'i hadza summa shalla rak'ataini la yuhdasu fihima nafsahu ghafirallahu ma taqaddama min dhanbi rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Nah, hadis anu salajengna katampi ti Humron teh nyaeta pembantu Utsman ibnu Affan, khalifah nu katilu. Annahu ra'a saestuna Humron ningal ra'a Utsman ibnu Affan ningal talajak atanapi tindakan-tindakan anu dilakukan ku Utsman bin Affan sebagai dulunganana. Da'a wudu diwuduin. Nah, ayeuna Utsman teh Sayyidina Utsman nyanak wudu. Fa aqrabu alaihi yaminihi, kemudian dia membasuh tangan kanannya, ya. Dan dari tangan kanan itu kemudian dia mengambil air min ina'in faghasalahu salah sama roti. Salah sama roti. Kemudian dia membasuh tangannya itu salah sama roti tilu balikan. Summa adkhala yaminahu fil wudu'i. Kemudian Utsman radhiyallahu anhu memulai untuk berwudu dengan mendahulukan kanannya, anggota wudu kanan, ya, di dalam wudu itu. Summa tawadda, kemudian dia berkumur-kumur. Wastanshaqa, kemudian beristinshaq, nginseuh cai kana pangamu. Wastansara, terus ngaluarkeun cai tina pangamu. Summa ghasala wajhahu salasan, kemudian Utsman bin Affan membasuh wajahnya salasan dengan 3 kali. Qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda nahwa wudu'i hada. Saparantosna Utsman bin Affan namakeun wuduna, ya, dugi ka ngumah sampeanana, lajeng anjeunna ngadawuh anjeunna nyarios. Anjeunna nyarios ka Humron qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami justru tos ningal Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda anjeunna wudu nahwa wudu'i hada, seperti wudu kami ieu. Dina hartos Kanjeng Rasulullah sallallahu Sayyidi Utsman bin Affan marahatoskeun wuduna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lajeng sabada kitu ngainformasikeun ka Humron, anu Humron nyaksian wuduna Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ngajelaskeun ka Humron, ya, tahqiq cenah tata cara wudu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh seperti wudu kami. Isyaratna maturutan ka guru kami, sabab guru kami teh diajarkeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala man tawaddaa nahwa wudu'i hada summa shalla rak'ataini la yuhadditsu fihi ma nafsa ghafirallahu ma taqaddama min dhanbi. Utsman ditegaskan lebih lanjut, sing saha jalma anu ngalaksanakeun wudu seperti wuduna kami,
Hada seperti kieu summa sholat rakaat ini salajengna geus kitu teh laksanakeun sholat 2 rakaat la yuhaddisu fihi ma nafsahu. Nah, kemudian dia tidak banyak membicarakan apa yang terjadi dan apa yang dilakukan oleh dirinya sendiri. Dina hartos pagawean ibadah salat kitu teh henteu ditemong-temong ka batur nya supaya hayang katahar ku batur. Nah, dina hartos bahwa dia melaksanakannya itu seperti tadi dina umpama tadi ya, yaqbalu bi qalbihi wa wajhihi alaihi ma. Ya eta hate namadep ka Allah Subhanahu wa taala bari ngarep-ngarep ridho di Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu dibahasakeunana la yuhaddisu fihi man nafsahu. Gitu. Lanjut kumaha konsekuensina? Ghufirallahu ma taqaddama min dzanbi. Maka Allah Subhanahu wa taala parantos ngajanjikeun pikeun mengampuni segala dosa-dosana, dosa-dosa anu parantos kalaku. Dosa-dosa anu dilaksanakeun samemeh wudu, samemeh ngalaksanakeun salat 2 rakaat diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma. Ieu mah upami tadi Imam Al-Bukhari sewang-sewangan ditambah ku imam anu sanesna. Imam Muslim sewang-sewangan ditambah ku imam anu sanesna. Ieu mah hadis ieu mah duanana tina hadis Qumran mah. Nah, janten ngaribayakeunana bak Imam Bukhari maupun Imam Muslim. Wa ghairuhuma oge diperkuat ku ahli hadis selain Imam Bukhari sinarek Imam Muslim. Ta ieu hadis teh anu netelakeun tentang pentingna salat sunnah syukrul wudu ditunjang ku dalil hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 hadisna oge sadayana sahih. Upami seueur riwayat itu, upami dihekang-hekang seueur riwayat itu bisa-bisa jatuhna karena hadis mutawatir. Dan kiat ulama mah bikin ngalaksanakeun salat sunnah syukur wudu. Nah, salajengna pembahasan dia diunggas wa ma baqiya min ta'ahudin muqiul inaini wa qad wanil wadi wa min tahriqil khatimi wa min masyil unuki lam nata'arrada li dzikrihi li anna al ahadisa fiha lam tablughu darajat as-sahih wa in kana ya'malu biha tati niman linadhaqati. Nah, saur saya sabi anjeunna memberikan sebuah penegasan upami dina kitab-kitab anu sanesna ya. Nah, pembahasan anu kalebet kana sunnah wudu ya. Salian di anu 17 tadi nyata di antarana muqiul inaini ngabersihkeun 2 kelopak mata. Jangan khusus di peratus diusap eta keduanana. Nya kitu keneh wa udpanul wajhi. Lamun aya keratuan turutan dina tarang diusap eta oge. Diperhatoskeun. Ya. Nah, eta teh dina pembahasan anu sanesna kalebet kana sunnah wudu. Wa min tahriqil khatimi nya kitu keneh dina ngagerak-gerakeun muter-muter naon cincin upami anu nganggo cincin. Naon sababna supados kabasuhan anggota wudu teh teu kahalangan ku cincin. Kumaha kitu kan anu pangaresep ya ka ahli gemstone. Ulahina peta muter-muter kana ieu teh. Eta teh bilih anggota wudu anu aya di balik cincin eta teu ka basuhan gitu. Maka kedah diputerkeun
supados kabasilan gitu. Eta sunat. Hanya kitu gede wa min mahsil uluki. Ngawasuh ieu. Naon teh? Beheung nya. Ngawasuh beheung jadi usapan gitu. Eta teh termasuk menyempurnakan wudu nya. Termasuk sunnah wudu. Nah, sok sanajan bari kitu saur Syekh Sayyid Sabiq lam nata'arrada li dzikrihi kami cenah teu kudu nyaritakeun dina ieu kitab perkawis eta li annal ahadisa karena hadis-hadis anu terkait dengan masuh eta anggota-anggota badan eta fiha lam tablugu darajat as-sahih henteu nepi kana darajat sahih hadisna teh margi teu dilebetkeun ku akhirna sebagai sunnah wudu. Tapi sanos itu anjeunna oge ngakui wa in kana ya'malu bima tadniman lin nadhafah. Lamun hek pagawean eta dilakukeun, nah kalebet nyampurnakeun kana pelaksanaan wudu. Tahumina kitu. Janten ya anu pembahasan anu paling utamana ulah hilap nyaeta penegasan perkawis salat subuh wudu. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.